Alhamdulillah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wargi-wargi sadayana utamina urang angkat di bumi masing-masing Sina di bumi kai masih kawin masjid sejak tolabul ilmi ngumpulan karena kewajiban dinanggoni kewajiban kaum orang sadayana satu untuk hidup di alam dunia sehingga masih kena ngahiji jasmani jeung rohani nyata masalah tolabul ilmi hukumna saya sunat tapi wajib hari ngaran wajib jadi pigawe alus jadi pigawe dosa dina ieu Al-Qur'an teh nguningakeun masih nyaeta riwayat atanapi lamun bahasa umat mah masih kena umat kaum Samud nyaeta anu ngariwayatkeun nyaeta ieu ayat teh disagedeunana ngariwayatkeun Nabi Saleh jadi eta Nabi Soleh, Nabi Hud masih kenek lamun jeung dina bahasa urang mah nu darani eta nabi teh masih keneh ti kaum ti anjeunna. Nah disagedeunana ayeuna anu ngabuktoskeunana ieu riwayat ayeuna Nabi Soleh teh nyanengonakeun hadihina qatul laha syirbun. Eta teh lamun dina asbabun nuzul riwayatna nyaeta disagedeunana ayeuna umargi teu dipercaya ku eta umatna lamun ceuk basa urang mah coba anjeun lamun nya seorang nabi teh cik pisan teu ayeuna ngabuktoskeun kana eta sirbun kana inuman ayeuna Nabi Soleh eta numpikeun nakotan atau nabi disebutkeunana onta nakoh atawa onta bika mencek di urang mah nyaeta sapi nu dilembang anu dikumaha anu diperas bahkan ayeuna teu sakedik jalmi bahkan jutaan ribuan pan ayeuna jalmi anu ngaleueut atawa anu minum ayeuna ku ayeuna susu naon susu sapi mun istilah ceuk abdi teh mah ayeuna sapi ngadahar juput keluar susu ayeuna ningali hayang ngadaharan ayeuna istilah nama dedeg atawa hayang disebutkeunana ayeuna jatuan huud keluar naon ari urang ngadaharan sangu keluar naon eta teh bahkan teu sakedik eusina jalmi anu ngajatakeun untung ku ayana onta nako atanapi onta bikang tapi di dieu Nabi Sulaiman menggunakeun ma eta perkara teh disebutna bi ayatillah dan nerangkeun ayat-ayat Allah hartina eta sapi ulah dipencit cek Nabi Soleh naon sabab kebutuhan syarbun atau disebut kata syirbun nyaeta pikeun kebutuhan inuman. Jadi hartina ulah dipencit padahal eta teh mun ceuk bahasa lain saonta-ontana padahal eta teh nembongkeun katerangan Allah jaminan Allah eusina ayeuna lamun ceuk paribasa mah onta bisa mere minum ka maneh komo kami mah nu boga naonna nu boga ayeuna istilah nama nakoh onta nakoh. Hari ayeuna mah pantos ayeuna aya sapi bahkan ibu engke gerak bapak upami ayeuna umroh atawa hajian engke lamun dicanang ayeuna ke Hudaybiyah atawa ayeuna di Madinah oge aya
teh sebagian bisa nyampurkeun kana eta anu nuju ngukut onta eusina ngamon onta. Jadi ngamon onta bahkan eta teh numutkeun ayeuna penelitian paling saya jadi eta teh botol alit 5 real upami ieu teh ngahaja mobil teh kadinya ayeuna tarurun jamaah haji ayeuna eta teh lamun ceuk basa urang mah khasiatna gede pisan maknana sae pisan kitu ayeuna upami ayeuna ke umroh ayeuna ngan ayeuna mah ku abdi waktos kamari ditinggal teh ayeuna begitu disampurkeun ku bus teh ontanal 4 eta mah teu nyampurkeun. Naon sabab apaleun cenah ayeuna hantam di cowok susu aing ari dikawin teu cenah kitu hantam di cenah di rumah susuna ari dikawin teu cenah ayeuna kitu ge mata bunga naon teh kabur ari susuna di cowok ari teu dikawin. Nah di antawisna ieu teh syariatna atanapi ngariwayatkeunana Kanjeng Nabi saleh ieu teh ngabejakeun naqotun laha syirkun, tapi syirkun ieu teh yaumin maklum hartina bakal datang dina hiji poe anu geus ditaktukeun. Pan aya riwayat dina di antawisna aya nerangkeun masalah jannah teh pan aya anu disebatkeun ana walungan bahkan cai yusuf bahkan cai susuna ge ayeuna. Nah umawi upami ayeuna istilah di pak upami ibu hoyong apal susu mandi Pangalengan di Palengan atanapi di Lembang ayeuna seur eta lamun sepu urang ayeuna di emut hartina moal ka emut moal asup ku akal dibere ayeuna jukut dibere ngomong tapi kaluar naon tah tapi ka ayeuna tingali geura ayeuna eta bisa ngaluarkeun susu hiji sapi sampai 25 liter cenah ayeuna diperes teh ayeuna. Nah ayeuna uikeun we ayeuna matak aya nu disebatkeunana kulu wasrabu mirisila disagedeun halalan age aya katerangan anu disebutkeun di mana ayeuna eta orok atanapi kaluar geus dijamin eusina mah katuanganna hartina dijamin katuangan teh sapertos ieu ayeuna. Nah sapertos di mana ayeuna ibu istrina pamajikan urang bojo urang taraweh nuju ka kandungan di mana nuju ka kandungan eta cai pinareuna ayaan teu aya Pak teu aya nya ke ibu mah tong ngawala da ieu bapana bagian nu apa teh bapana. Nah begitu ngalahirkeun sadinten dua dinten mah aya we eta teh ngabejakeun rezeki saha rezeki orok eta teh kumaha ngabedakeun pan ari can lahir mah teu aya ari begitu lahir mah aya lamun urang emut prosesna dina diri urang pan moal ka emut ayeuna. Nah ngabuktoskeun ayeuna eta teh sabeuna mah bi ayatillah nerangkeun ayat-ayat Allah hartina mah kebesaran keagungan anu aya dina diri urang eusina ayeuna dina eta waktu lahir minangka nama ayeuna urang kali teu acan tuang nu sanes-sanes tapi bisa ngajadikeun jaminan bisa ge dengan jag-jag jeung sehat teh ku ayeuna sababiana ayeuna aya susu eta teh jaminan urang kali ayeuna gitulah saproses ayeuna. Nah ieu teh ngariwayatkeun Nabi Saleh sehebat apapun ayeuna jalmi kajenting raya kaya eusilana balaleunghar sugih gemahrifat joginawi cek basa urang mah ngan syaratna riwayat Nabi Saleh teh manghanyakakeun mangaruhkeun anjeun teu daek ibadah eusina ngajadikeun onta teh li qaumi yatafakkarun supaya anjeun berpikir hartina ulah tepika anjeun eleh ku sato ulah tepika harkat derajat diri teh rendah ayeuna eleh ku sato
eusina eta kontak ka anjeun bisa merek minuman, eusina bisa ngajak-jakeun ngaluskeun, nah ari anjeun anu sakitu harta berlimpah, naon jadi sabab anjeun teu daek falya butuh robba hadal, teu daek ibadah. Nabi Soleh mung sakitu ayeuna pangajak. Da eta kaum tasawuf tetep masih keneh wargina dulurna gambarkeun we ayeuna ka urang. Hartina disebutkan tungdiru atanapi mauidho atanapi bayan pertelaan jagura. Nah dina ayat anu disebutkan laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah setiap kajalma teh laqad ja'akum bakal datang ka saha? Ka urang. Rasulun eta teh utusan. Nah, yang jelu anu macakeun ayat eusina anu ngabejakeun katerangan hukum Allah. Naon jadi sabab ulah tepi ka ngajadikeun sabab anjeun nyarita teh da sabab abdi bodoh, abdi teu apal, abdi teu nyaho. Di alam dunia ayeuna aya alasan. Tapi kan dina aya katerangan ayeuna atakmuruna nasabil birri wa tansauna pantaja wa tansauna anfusakum kama qaulkeun wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Moal datang siksaan kana diri lamun teu ayeuna diwartosan heula. Lamun cek agama makir moal datang ayeuna kauntungan, moal datang karugian, moal datang kaderi, moal datang kabunga, moal datang kasusah, moal datang kabunga, pasti aya nu ngawartosan heula, pasti aya pangeling-eling itu ayeuna. Moal jujuk ayeuna datang rugi lamun teu dielingan heula, teu dibejaan heula ayeuna. Nah, tetap alam dunia disebutna alam syariah ayeuna. Jadi moal datang ujug-ujug rugi reka urang ari teu dagang mah. Moal datang untung ari teu dagang mah ayeuna. Urang ayeuna keur ngaji kieu teu buku-buku rujuk mereka tabrak kareta api. Naon jalan lagi eueuh. Nah, gitu ayeuna. Ya tetap ayeuna. Jadi sakabeh perkara teh datang heula pangeling-eling ka urang. Nah kulantaran bedegongna ayeuna riwayat Nabi Soleh kaum tasawuf ieu teh hartina berlimpah bergelimangan dina masalah hartana. Tempo ayeuna kebon kurma jadi aralus, ayeuna istilah tina kebon hasilna gede, tina ayeuna baheula merencanakeun motor, ayeuna can aya motor ayeuna. Baheula tina usahana teh berlimpah hartina gede untungna. Mung para nabi didinya nguningakeun anu bab masalahna ayeuna ngajadikeun ayeuna tugas nabi ngelingan ulah tepi ka anjeun tungkul teuing kana dunya akhirat ditinggal akhirat teu dipigawe. Naon sabab fa idza wasala ilal qabri farahu sakabeh bakal ditinggalkeun eusina mah suatu saat bakal ninggalkeun anjeun kana eta dunya. Pan bisa dunia nuti heula urang padeuri bisa urang heula anu ti heula dunia padeuri. Nah kitu ayeuna eta teh geus moal bisa dikumaha, moal bisa ditawar, bisa heula dunia nuti heula urang padeuri, bisa urang anu ti padeuri dunia. Nah itu teh eusina mah mun kabungharan moal langgeng, mun kasusah moal abadi tetap naon sabab aya disebutna sunnatullah dari takdir aya beurang aya peuting aya bunga aya susah kholaqul ajwad satungtung di alam dunia ngan ieu alam dunia disebutna goriban hanya sekedar singgah ausabila hanya di perjalanan ngarah telieur mikirna di dunia mah paling kuat lagi umur 80 tahun lilana beureun 100 tahun. Kira-kira nu jadi anak incu lamun boga bapana geus 100 tahun can maot ataupun atawa keuleun. Padahal ieu keuleun ayeuna anak lagi incu lagi aya
udah kumaha atuh ayeuna aya sedikna ge didoakeun buru-buru mudah-mudahan bae Gusti David teh capek ada kieupan kitu ayeuna. Nah di antawis gambar ieu teh hartina ieu teh minuman maksud namanya eta teh di surga gitulah ayeuna. Ngabejakeun anak ulah dipenci teh eusina sing jadi gambaran gitulah sepintas mah ayeuna. Tapi urang gedung mana anu laku sae mangga anu ayeuna anu sebatkeun tafsiran anu laku utami mangga ayeuna. Tapi lamun sekadar singkat kau abdi ayeuna hartina urang ulah elek ku ayeuna disebutkeun sato pangkat ayeuna ontak bisa merginum ka urang. Urang ayeuna bisa nyaah teu gitulah ayeuna. Model sapi ayeuna ka urang. Model ayeuna istilah nama hayam mane nog ayeuna ka urang. Pan ayeuna urang daging mah alumpat kana nog naon. Kana nog hayam kitu ayeuna. Ngan tapi kurang mah geus adat jeung tradisi ongko mutruk bargegelna tapi dihakan. Itu sifat urang ayeuna maha teuing nog tapi dibeli maha teuing daging entong make nog jeung daging cabe we cengeng ongko maha tapi dibareuli ya ayeuna ieu teh mata cobaan tong dibeli kudu nama di mana-mana tong dibeli ongko dibeli tapi mutruk ayeuna udah butuh atau genting kira-kira ada buat capai beli tarason ada buat tarason itu tidak ya gitu ayat yang modern diulang ke ramai masalah bab aja narakan masalah uyah mahal ya nanti ribut kurang uyah boleh tidak asli sarua kira-kira ayat nyaman baru gitu ayat. Nah hartosna di dia nerangkan fattaqullaha wa atiun. Jadi setiap nabi teh ngajelaskeun atawa ngajak kana takwa ka Allah. Termasuk kabeh ustaz teh kitu kan. Kabeh ajengan ustaz teh ayeuna gede nama ngajak taat, ngajak taat, eusina ngajak ibadah bakal bagja anjeun bakal mulia anjeun entong make dibarengan jeung hartana sekalipun anjeun harta teu aya hirup pas-pasan bagja pikeun anjeun lamun sebari ibadah ngajak kana ibadah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah ku cara hikmah hartina di mana aya ajengan ustad ka anjeun ngajak teh kudu atoh lain mewah ieu mah ayeuna ka ustad teh ustad si amalna amal hukum we cenah ayeuna kudu nama alhamdulillah di mana diajak teh. Nah engke tinggal ustad nu mana anu kudu macakeun alhamdulillah wa ma as'alukum alaihi min ajrin anu teu nanyakeun naon teu nanyakeun ganjaran teu ngayakeun ayeuna menta buruh kitu ayeuna hartina di dieu teh ayeuna hartina jelema anu jadi ustad teh meunang menta buruh da eta mah eusina ge parentahan Allah ngabuktikeun utusan Allah oge ngabuktikeun yen eta teh anu disebutkeunana sebagian dina ayat laqad kana anu sebutkeunana laqad ja'akum rasulun min anfusikum itu disebutna nya minim-minim nama atuh urang ayeuna peureun ka ustad teh cegasana mah mayar teu mere teu atuh ulah-ulah ngabaudan ka ustad teh ayeuna nya ayeuna ustad masalah saeutik diomongkeun kabeh ayeuna arapaleun teu pirang ngajangkarana anyar diserahkeun pedah geus beak ayeuna idahna ngajang naon tah si ustad beda aing geus pasti hate teh juk kitu buat ting ustad teh silaturahmi kadinya teh aya kaperigan sanes urang mah pan curiga geus masalah teu bener bermasalah itu kakarak ayeuna ringkang oge ayeuna nah nu mawi tapi urang ulah sok nyalahkeun batur dan geus yakin setiap urang ayeuna tadi lamun dina bab hukum setiap ayeuna urang nambahan kauntungan geus pasti nambahan kaperluan. Kila sok ibu rasakeun ayeuna
mimiti baheula di resiko sabaraha mahingnya cukup. Nah ulah terang gedean ayeuna beuki naon. Begitu cukup we terus ayeuna gara sopena. Bere misalna ayeuna saminggu 10 juta. Mah cukup keneh gara tambahan deui terus we kitu. Naon sebab kahayang nambah pasti kahayang nambah. Lain teu meunang. Tadi orang teh bae ari naon mah. Ari aya mah ngan urang ngabelaan nganjung ngahutang eta unggul anu jadi masalah mah ayeuna. Jadi artina dina ieu aya teh pangeling-eling pageuing sekalipun ayeuna urang nerangkeun masalah ayeuna ontabika tapi saketna mah ulah nepi ka diri teh harkat derajat teh ulah elek ku sato onta mah depikatan pernah katingali salat. Sapi can pernah katingali puasa, sapi can pernah katingali sujud, domba can pernah katingali tapi eta domba can pernah ibadah. Urang rek syukuran mencik domba hade nya cik lamun syukuran ya mah syukuran teh wa mencik di mana beda geus kolot banyak syukuran saya atau ditewa ayeuna nah da beda jalmi mah ayeuna nah saya gitu ya di diri ayeuna eta teh ngabuktoskeun di aya. Nah hartosna walakum sirkun jadi inuman eta tinambah urang-urang pada ontanya ke onta loba nama sapi susu sapi ayeuna eta susu sapi lamun cek dina bahasa tu ahli pinter kepinteran tapi bisa jadi ayeuna bolu susu geuningannya aya permen naon permen susu aya coklat susu ayeuna aya kopi susu aya soda susu eta susu bisa jadi loba nya ayeuna itulah ayeuna beuki tapi ka ayeuna ngaranna ayeuna nah eta teh gambaran jangan bisa protes kieu aya Islam Percis aya Islam Muhammadiyah aya Islam NU ayeuna aya Islam SI aya Islam Torekat ayeuna pek hijikeun moal rapih jeung abdi moal rapih salilana aya Islam Persib aya Islam Persija antara sarolat teh geus nya ayeuna geus sok ayeuna kumpulkeun moal beres. Tapi lamun ayeuna misalna Islam Muhammadiyah na kasisikeun Islam na kahareupeun Islam NU na katebangkeun eta mah organisasi Islam na kahareupeun bahasa teh kullu muslimin watun Islam kabeh ayeuna singkahkeun bangsa SI na bangsa Persis na bangsa dia Islam tembung teh Islam pake cek hukum teh inna dina